Urang teh upami dina dadamel teh kedah disampurnakeun. Pan urang mengentepan acuk atanapi nyetrika acuk satumpukan. Kadang kalana aya satengah-satengahna dadamel teh nya. Ningali dina TV acara masak atau bari melong kana TV heula nya kitu. Ye geuningan eta karedok bangun ka enak. Atuh inget kana karedok mangkaning bahan-bahan di pawon aya ye teh. Ah cenah ngaredok heula cek ibu teh. Eta teh ngistrika teh karek sabaraha lama acuk teh. Leos ka pawon ngaredok heula. Pas nyiksikan kacang bade ngulak eta suuk. Kokok di payun aya mangkokok. Ye ieu teh sabun teh mangkaning tos seep ye sabun jangan gegeroh teh. Ah cenah rek meser sabun heula ka payun. Mang cik sabun eta cenah Sunlight aya henteu? Nyeta ceuk kaleresan Sunlight teh seep. Ye ari panya teh aya ah cenah rek ka warung belah ditu. Leos ka ditu. Taroskeun ceuk cenah aya Sunlight, kalesan aya entos di ladangan ku Sunlight ningali kakadoan. Ah cenah ieu aya kakadoan. Ah cenah jang budak meser ceuk cenah dua. Cenah ka bumi. Neng cenah ieu aya kakadoan oleh-oleh. Pas dibuka teh gerehel aya artos 2000. Alah cenah ieu jang jajan. Cenah urang jajankeun deui ka ditu kana dorok-dok. Eta urang bade nyetrika acuk tipikal mulan malen ka ditu ka dieu nya Bu. Tungtung nama jadi cuab caeb. Cung celaceng cele. Teu matak beres ngaredok teu matak beres. Fokus Bu, saur Kangjeng Rasul itkon. Ari itkon teh tekun, fokus kana hiji perkara, rengsekeun heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkung tipayun saba'dana pribados nyanggakeun tahiyatul islamiyah. Hayu urang sami-sami muja kadat Allah anu maha kawasa. Urang sami-sami muji kadat Allah anu maha suci. Urang sanggakeun syukur ka Allah anu maha gopur. Sabab dina danget ieu urang sadayana masih dipaparinan yuswa sinareng kasehatan. Sahinggakeun urang sadayana tiasa ngalangkahkeun dua dampal sampean ngepatkeun dua panangan ngajugjug kana ieu tempat ilmu. Mudah-mudahan Allah ngalungsurkeun magfirah sinareng rahmatna amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat miwah salam kawilujengan pamudah-mudahan salalawasna masing dilanggeng mayengkeun ka junjunan alam yakni habibana wa nabiyana wa rasulanal karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka para kulawargina, ka para sahabatna, ka para durriyahna, ka para tabiin, tabiat atba'u tabiin, katut kap umatna anu mutabaah ka mantenna, wabil khusus urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana ngengingkeun rahmat sinareng magfirah Allah, sinareng syafaatul udma mantena jaga di yaumil akhir amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina danget ieu pribados bade coba-coba ngabahas kumaha carana supados padamelan urang kasab urang aya dina kaberkahan. Sabab padamelan sinareng kasab urang sadayana diatur tek-tek bengekna ku Islam, diatur tek-tek bengekna ku Allah sinareng Rasulna. Kasab urang teh ibu pasti merlukeun waktu anu kalintang seueurna dina hirup urang teh. Kusabab kitu kedah dipastikeun
yen ieu pada melan urang sadayana nyaeta janten amal soleh. Sakumaha anu diriwayatkeun ku salah saurang sahabat Kangjeng Rasul anu kantos patepang sareng hiji jalmi anu nuju didamel nyaeta ti Ka'ab bin Umroh. Anjeuna midawuh kieu aya hiji jalma anu nuju mapah ngalangkung tempat Kangjeng Rasul. Eta jalma nuju kuli anu kacida giat sinareng tangkasna. Para sahabat teras naros, ya Rasulullah, lamun seg buburuh kuli jiga anjeuna kitu, naha eta tiasa digolongkeun janten fisabilillah henteu? Kumaha saur Kangjeng Rasul? Lamun anjeuna eta dadamel, lamun anjeuna eta kasab pikeun nyukupan anak-anakna anu masih kene aralit, maka eta janten fisabilillah. Lamun anjeuna buburuh pikeun nyukupan anu janten sepuhna anu tos rempo, maka eta ge sami fisabilillah. Sareng lamun anjeuna buburuh dadamel pikeun dirina supaya henteu menta-menta kabatur, maka eta ge sami fisabilillah. Saur Kangjeng Rasul teh kitu. Janten kasab urang, padamelan urang, kuli urang, dagang urang, dadamel di bumi, gegero, sasapu, ngepel, jeung sajabana, lamun eta tujuanna kanggo ibadah karena Allah, maka eta digolongkeun fisabilillah. Ibu surganya ibu salaresna urang teh dina bab rezeki teh nya sanes neangan rejeki, tapi urang sadayana teh dadamel, kuli tanurna, kuli dibuatna, dagangna, tanina jeung sajabana, eta teh salaresna ngajemput rejeki, sanes milari, sanes neangan, tapi kalimahna digentos janten ngajemput. Anu disebut kasab teh ngajemput rejeki. Kunaon sababna? Sabab urang sadayana tos dijamin rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Dina surat Hud ayat kagenep, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu wa mustaqarraha wa mustaudaaha kullun fi kitabim mubin. Tah ieu teh Bu mangrupakeun jaminan Allah ka urang tina perkara rezeki. Yen teu aya hiji makhluk anu aya di bumi, bade cak-cak, bade cucunguk, pepeuneuh ke gajah, paus, megalodon, jeung sajabana termasuk urang, manusia, sadayana beres roes dina perkara rezekina ku Allah. Jadi ulah mangmang, ulah ragu kana perkara rezeki. Wih deui upami urang neangan atanapi milari rezeki, maka antara aya jeung teu aya ai milari mah nya. Coba pilarian jarum di tengah lapang, antara aya jeung teu aya, sanes milari berarti ngajemput. Ari ngajemput mah entos aya, da tadi oge dina surat Hud ayat genep teh. Rezeki teh entos aya tangkalna, tinggal ngalaan, tinggal ngajulan, tinggal ngagebregkeun urang kitu. Ngan paminingna wadah rezekina benten-benten urang teh anu ngeupat wae, lamun ngala buah teh mah cukup dirangeum, aya anu nyana keresek meureun ngawadahanna rada seueur kana kereseknya Bu. Aya anu nyana karung diajulan digebregkeun seueur meunna karung. Nah ai abdi mah ngeun sakeresek bongan saha teh nyana karung. Nah abdi mah ngeun sarangeuman bongan saha teh nyana keresek gitu. Keunda eta mah kaplingna masing-masing, paminingna masing-masing. Uih deui urang kana rezeki teh sanes neangan tapi ngajemput sing yakin, sabab Allah entos ngaayakeun rezeki urang sadayana. Anu dipilari mah ku urang teh naon Bu? Barokahna annumu wa ziyadatul khair. Ai barokah teh berkembang, bertumbuh dan terus bertambah kasaeanana. Kumaha atuh supaya ladang dadamel urang ngajemput rezeki anu ku dagangna, anu ku kulina, anu ku buburuhna urang sadaya teh aya dina kaayaan pinuh ku kabarokahan.
pinuh ku kasayaan jeung langgeng eta kasayaanana teh gitu. Anu kahiji Bu, saur sapalih ulama niatna kedah ikhlas. Lamun pada melan urang kasab urang hoyong janten amal soleh wayahna niatna kedah ikhlas. Ari ikhlas teh nyaeta niat sejagawe karena Allah. Lamun ngadamelan perkara niatna teu ikhlas, maka sakumaha hebatna eta pada melan urang moal ngagaduhan nilai amal soleh Bu. Sabab niatna ibarat ruh, ari amal ibarat jasad. Lamun teu jeung niat anu ikhlas maka ibarat jasad anu teu aya nyawaan. Sakumaha hebatna amal anu ku urang dipidamel, lamun niatna sanes karena karidoan Allah, eta moal janten amal soleh salit oge moal. Janten dadamel urang teh sanes saukur kanggo artos hungkul, kauntungan hungkul, kauntungan duitna, kauntungan hartana lain, kauntungan pangkat, karir, jabatan jeung sajabana, katenaran, popularitas jeung sajabana sanes. Lain jang supaya batur nganggap hebat ka urang, lain supaya batur muji ka urang, dikakumi ku batur sanes. Tapi urang neangan rejeki, urang kasab sabab ieu anu diparentahkeun ku Allah, pikeun milari karidoan Allah, pikeun nyuparkeun kewajiban urang sadayana gitu Bu. Urang dina dadamel teh ta eta nu kahiji, urang teh kedah bener-bener lempeng niatna karena Allah. Innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat abdi, ibadah abdi, hirup abdi, maut abdi sejak dicurahkeun ka Allah anu murbeng semesta alam. Eta perkara ibadah salat jeung sajabana komo deui perkara dadamel urang, perkara kasab urang. Gitu Bu. Matakna koncina hiji kedah ikhlas. Anu kadua supaya ieu rizki urang barokah, pada melan urang ngajantenkeun rizki anu barokah, koncina nyaeta kedah ibadah anu sae gitu. Kunaon sababna? Sabab inti tina kahirupan urang teh nyaeta wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Teu sapati-pati kaula nyiptakeun jin jeung manusia angin pikeun ibadah ka kaula saur Allah. Eta surat Az-Zuriyat ayat 56. Maka pilarna tihangna lamun urang kasab jaga salat anu 5 waktu bari ka tepat waktunana teh gitu. Husu urang ngidamelna kanggo pamegat berjamaah di masjid gitu. Lengkepan salat urang teh ku salat rawatib, qobliyah sinereng ba'diyah. Ulah tinggalin duhana, sampurnakeun ku duha wengina atuh ku tahajud atanapi qiyamul lail. Tong hilap maca doa-doa anu ngabuka kana panto rezeki Bu. Seueur upami Quran teh mah surat Waqiahna ba'da subuh eta tah. Sareng doa tulak bala Bu. Dina kunut biasakeun tulak bala komo ayeuna menuju musim wabah. Ameh salamina kasab urang dibimbing ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab ari doa teh mangrupakeun mukhul ibadah. Doa teh nyaeta saripatina ibadah. Lamun seg urang ngajemput rizki dina kaayaan ibadah anu sae, maka Allah bakal nunjukeun di mana rezeki anu kalintang barokah pikeun urang sadayana. Hiji tadi urang kedah ikhlas karena Allah. Anu kaduana koncina kedah ibadah kedah sae. Anu katiluna ya hirup urang teh kedah lempeng cenah Bu. Kedah ajeg. Artina salama urang kasab, salama dadamel, boh dagangna, boh tanina, boh kulina, ulah ngalakukeun cara-cara anu bengkok, anu bingkeng. Tekad ucap lampah berenya kitu Bu. Anu teu dipekarido ku Allah. Sabab teu aya gunana. Ayeuna anu ngabagikeun rezeki saha Bu? Allah. Anu nahan rezeki Allah. Anu nyanak rezeki deui saha? Allah. Sareng Allah teh tos miwarang urang sadayana pikeun jadi jalmi anu jujur, bisa dipercaya. Kangjeng Rasul geningan gelarna teh Al-Amin ti alit, jujur, dapat dipercaya gitu.
urang mah pan antara ucapan jeung kalakuan teh sok rada pasalia Bu. Anu diucapkeun kieu anu dilakukeun kieu eta teh berarti teu jujur. Ieu salaresna jalan anu pinuh barokah Bu. Upami urang jujur nerapkeun kajujuran dina pademelan urang, boh dina dagang urang, boh dina tani urang, boh dina kuli urang, jujur. Jalan anu lempeng nyaeta jalan ahli takwa saur Kangjeng Rasul. Jadi ulah kagiur ngalakukeun anu bengkok gitu, anu curang, anu licik, anu ngabelut, anu dicarioskeun teu akur sareng kanyataan, ngarau kauntungan pikeun kapentingan nyalira, teu dipiduli batur katipu, batur rugi, batur sangsara. Naudzubillah min dalik. Nyapan koruptor ge kitu meureun pikiranana teh Bu. Pokona mah yang penting untung we dina perkara dunyana, teu paduli batur rugi, sangsara teh. Naudzubillah. Kitu nya. Ta urang ge dina perkara kasab aralit urang kitu we Bu sami. Jadi kuncina nu katilu teh urang kedah lempeng. Anu kaopat ikhtiarna kedah serius cenah Bu. Nyaeta nyampurnakeun ikhtiar. Diriwayatkeun ku Sa'ad bin Mu'adz al-Amsori yen Kangjeng Rasul neme dongkap ka Madinah uih tina perang Tabuk Bu. Ngalawan bangsa Romawi. Saatosna di Madinah Kangjeng Rasul ningali panangan Sa'ad bin Mu'adz al-Amsori anu tadi teh ya, anu gosong jeung sing belek-bek haruras gitu, nyaeta ladang ayeuna dadamel anjeunna. Teras Kangjeng Rasul naros kunaon panangan anjeun beut kacida kasarna. Sa'ad kumaha ngawalerna Bu, ya Rasulullah, abdi teh kuli macul. Tah ieu paculna ge Kangjeng Rasul. Ieu teh teu aya kajaba pikeun nganapkahan kulawarga anu janten tatanggungan abdi. Saatos kitu Kangjeng Rasul newak panangan Sa'ad. Teras ku anjeunna dicium eta panangan Sa'ad saparimi dawuh, hazihi yadun la tamassaha narun abadan. Tah ieu leungeun anu moal pernah kasentuh ku seuneu neraka salalawasna. Janten Ibu, upami panangan urang sing belek-bek, upami panangan urang geseng, panangan urang kalalasar, balas aina dadamel, gegeroh, sasapu, ngepel, kuli ngistrikana, kuli nyeseuhna, kuli tanurna, kuli dibuatna, maka eta ngajantenkeun saksi saur Kangjeng Rasul, eta panangan, eta dirina bakal ditolak tina seuneu neraka. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sing yakin Bu, sing yakin gitu. Matakna anu tadi niatna kedah ikhlas, anu kadua ibadahna kedah sae, terus kedah lempeng hirupna. Lempeng aya dina aturan Allah maksudna teh. Nya kitu anu kaopatna nyaeta kedah disampurnakeun ikhtiarna disampurnakeun. Janten Allah sinareng Rasulna teh kalintang mika cinta Bu ka jalma anu nyampurnakeun ikhtiarna. Diriwayatkeun ku Siti Aisyah radhiyallahu anha Bu, yen Kangjeng Rasul parantos ngandika saestuna Allah mika cinta ka hiji jalmi anu dadamel anjeunna teh kasab, bari ka kasabna teh itkon tekun jeung anu sok nyampurnakeun padamelanana. Kangjeng Rasul teh mika cinta banget ka jalmi anu nyampurnakeun ikhtiarna, nyampurnakeun kasabna. Tah kitu Bu, urang teh upami dina dadamel teh kedah disampurnakeun. Pan urang mangentepan acuk atanapi nyetrika acuk satumpukan. Kadang kalana aya satengah-satengahna dadamel teh nya. Ningali dina TV acara masak atau bari melong kana TV heula nya kitu. Ye geuningan eta karedok bangun ka enak. Atuh inget kana karedok mangkaning bahan-bahan di pawon aya ye teh. Cenah ngaredok heula cek ibu teh. Eta teh ngistrika teh karek sabaraha lama acuk teh. Leos ka pawon ngaredok heula. Pas nyiksikan kacang, bade ngulak eta suuk. Kokok di payun aya mangkokok. Ye, ieu teh sabun teh mangkaning tos seep ye sabun jang gegeroh teh. Cenah rek meser sabun heula ka payun. Mang cik sabun eta cenah Sunlight aya henteu? Nyeta ceuk kaleresan Sunlight teh seep. Ye, ari panyate aya cenah arek ka warung belah ditu. Leos ka ditu. Taroskeun ceuk cenah aya Sunlight
alasan aya entos di ladangan ku sanlet ningali kakadoan. Cenah ieu aya kakadoan. Cenah jang budak meser cenah dua. Cana ka bumi. Neng cenah ieu aya kakadoan oleh-oleh. Pas dibuka teh gerehel aya artos 2000. Alah cenah ieu jang jajan. Cenah urang jajankeun deui ka ditu kana dorok-dok. Eta urang bade nyetri ka acuk tipi ka mulan malen ka ditu ka dieu nya Bu. Tungtung nama jadi cuap caeb. Cung celaceng cele. Teu matak beres ngaredok teu matak beres. Fokus Bu, saur Kangjeng Rasul itkon. Ari itkon teh tekun, fokus kana hiji perkara, rengsekeun heula. Kana hiji padamelan, rengsekeun heula. Ieu perkara remeh temeh, perkara alitnya sapertos kieu ku Kangjeng Rasul teh diatur Bu dina Islamanya. Nya kitu, jiga teu sapira aya aturanana. Atuh tuang oge Kangjeng Rasul mah cenah kitu nya, ku panangan 3 jari. Supados naon eta teh? Supados urang teh henteu mak teuing kitu. Eureun geuning sulkolot mah saacan waregnya tuang teh kitu. Pan urang mah wah teu karasa gurih mah dihantem terus ku pecin jeung uyah. Kanjeng Rasul teh ngajarkeun dina perkara tuangeun oge kudu sasedengna, sameujeuhna, ulah kaleulewihi. Sabab eta teh awon kitu. Allah teh teu suka ka jalmi anu berlebihan. Tajanten uih deui Bu, urang sadaya dadamal, urang sadaya kasab supaya dipika cinta ku Allah. Di antarana nyaeta sampurnakeun pada melanana. Lamun bahasa barudak mah kudu profesional cenah kitu. Ulah satengah-satengah, all out. Ulah nanggung. Dina ngalakukeun pada melan teh ulah jiga tadi. Sabab Allah Maha Uninga, Maha ningali naon anu ku urang dipidamel, anjeunna anu bakal ngabuka pantor rejeki. Pokokna mah arek muji atawa henteu batur, arek ngahargaan atawa henteu batur, arek dibere kadudukan atawa henteu ku batur, arek untung atawa rugi. Eta mah perkara remeh temeh Bu, teu aya nanaonan. Anu istimewa dina hirup urang mah naon? Anu istimewa mah nalika urang kasab nyaeta nyampurnakeun ikhtiar urang supaya Allah anu maha caket ka urang, Allah anu maha ngabukakeun jalan kaluar tina kasulitan urang, suka ridho jeung cinta kana naon anu dilakukeun ku urang. Jeung anjeunna anu ngajamin diri urang sadayana. Lamun Allah mika cinta ka urang, maka pasti bakal ngengingkeun kauntungan dunia akhirat urang sadayana. Amin Bu. Amin. Tah kunci anu terakhir supados kasab urang dadamel urang janten rejeki anu berkah nyaeta anu kalima, kedah sering tobat Bu. Kedah tobat terus menerus ulah liren. Kunaon kedah tobat? Sabab pidawa Allah dina surat An-Nuh ayat 10 dugi ka 12, faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaro yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anharo. Maka ku kaula dicaritakeun ka maranehanana saur Allah, maka pek menta ampun tobat ka pangeran anjeun. Sanyana anjeuna saestuna Allah maha lautan hampura. Terus pasti anjeuna bakal nurunkeun hujan pikeun araranjeun, ngalobakeun harta jeung anak-anak araranjeun, jeung ngajadikeun kebon-kebon jeung wahangan pikeun maraneh kabeh surah Allah. Jelas Ibu, yen Allah ngabukakeun pantor rezeki salebar-lebarna pikeun jalma anu tobat, anu seueur istighfar. Bahkan Kanjeng Rasul midawuh kieu sering ku pribados diaoskeun, man aksaro minal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin farroja wa min kulli dikin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Saha jalma anu nyeueurkeun istighfar, hatena nobatan kana dosa-dosana, maka Allah ngajantenkeun jembar tina kasumpak jiwana, tina kasempit atina. Allah maparin jalan kaluar tina setiap pasoalanana. Di antarana pasoalan rezeki, jeung Allah bakal ngadatangkeun rizki anu teu disangka-sangka. Sering eta dicontohkeun rezeki anu teu disangka-sangka mah nya urang keur hulang-hulang hayong daging hayam, aya hayam kageleng motor, buburu pencit tuh eta kan rezeki teu disangka-sangka. Istighfar Bu sareng nobatan kana dosa-dosa eta teh ngabukakeun pantor rezeki anu halal tur barokahnya Ibu.
tak ieu supados damel urang, kasab urang, tani urang, dagang urang jadi barokah teh hiji koncina tadi nyaeta kedah ikhlas karena Allah. Anu kaduana ibadah kedah sae, anu katiluna hirup urang kedah lempeng aya dina aturan Allah. Anu kaopatna nyaeta kedah nyampurnakeun ikhtiar ulah satengah-setengah ulah jiga anu ngistrika tadi. Anu kalimana nyaeta kedah seueurkeun istighfar jeung nobatan kana dosa-dosa, sabab istighfar jeung nobatan kana dosa ngabuka lebar pintu rezeki Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu tiasa kapihatur kalayan ditutup ku doa akhir majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.